Ini berdasarkan datanya begitu kan. Kemudian yang kedua, kasus-kasus yang terjadi itu ternyata dari sesuatu yang sebetulnya bisa dipecahkan karena tidak rumit. Tapi karena dia overthinking jadi rumit begitu. Kenapa? Karena overthinking itu kan memikirkan sesuatu dari sebuah keadaan yang membuat pikiran jadi rumit. Sebetulnya mah gampang, tinggal ngagiclek ngan dihesekeun jadi namahan waktu. Itu yang tadi sudah disampaikan. Jadi bertambahnya waktu karena kita diperumit di pikiran. Dan hebatnya adalah apa? Kasus-kasus yang ada di rumah sakit jiwa itu sebetulnya bukan masalah-masalah yang berat, masalah-masalah yang ringan. Apalagi satu hari katanya sekarang 7 anak masuk rumah sakit jiwa. Kasusnya di mana? Di gadget. Jadi budak pre-sakola ayeuna teh kana HP. Padahal susim kuring dah HP mah sapertos sarua jeung bedog, Pak. Bedog bade dipake naon sok kumaha urang. Kalau ingin dipakai menyembelih itu jadi manfaat. Kalau ingin dipakai dipakai merapok juga dia akan seperti itu. Cuman persoalannya adalah bukan itu. Makanya kata kuncinya adalah bagaimana kita membuat agar kita tidak overthinking. Dan ini penyakit hampir sadayana. Sampai hasil riset itu di jurnal Psychology University itu ternyata ada satu ataupun kasusnya adalah overthinking itu kurang lebih hampir 40% mendominasi penduduk dunia. Jadi aduh ringan di bawah rumit sakitu lah bang gancang nama. Nya bahasa usahanya geuningan di bawah rudet. Di bawah rudet. Padahal teu pirudeteun ngan di bawah rudet gitu kan. Akhirnya ini jadi apa? Jadi tidak terkontrol ini. Semua jadi kemelut dalam jiwanya. Nah, berarti ibu-ibu, bapak-bapak, apa kuncinya? Ya. Latar belakang overthinking adalah dua. Yang pertama adalah hubud dunya wa karahiyatul maut. Pokoknya mah eta we. Hubud dunya wa karahiyatul maut. Itu yang pertama. Kalau orang sudah hubud dunya wa karahiyatul maut, capek ka dia. Ya, sabab naon? Sabab anu diudag-udag lain akhirat, nu diudag-udag dunya terus. Nya capek karena otak atuh. Ya, karena kalau ini tidak dikendalikan oleh kita, maka nanti akan terjadi efek-efek yang sangat luar biasa. Saya mencatat dalam buku yang sudah saya tulis, itu ada kurang lebih 5 pengaruh hubud dunya. Ada 5 pengaruh orang hubud dunya, Pak. Ari neangan dunya mah kudu nu teu meunang mah hubud dunya. Ngarah urang loba sedekah beunghar mah nya. Tapi kalau sudah hubud dunya mah udah beda lagi Pak pikirannya. Yang ada di otak itu mumet luar biasa. Yang pertama efeknya adalah apa? Yang pertama orang hubud dunya menjadi beban, membawa beban hidup. Jadi mawa beban karena hirup. Ya. Makanya kenapa orang miskin itu orang tidak punya disebut miskin? Karena diambil dari kata sakana. Sakana teh sin, engkap, nun. Kenapa orang tidak punya disebutnya miskin? Karena diambil dari 3 huruf itu, sin, kap, nun. Itu artinya tenang. Tenang teh eta, mata jelema nu teu boga mah tenang hirupna. Sogra mah mikiran kunci da teu bogaan kuncina ge atuh. Pan urang makan kuncina we 20 ngarek sare mikiran pantau mana nu can dikunci. Ari nu miskin da pantona ge hiji. Ka dapur kadinya, ka subur kadinya, kabehanana kadinya. Nepikeun ka kasakapeung mah kuncina we poho di mana. Akhirnya apa? Urang Bu anu loba kunci mah jam 1 kerek sare. Anu teu boga kunci jam 8 geus ngimpi. Dipikir-pikir itu asa tenang keneh nu mana. Makanya kenapa Allah kasih nama orang yang tidak punya miskin? Kenapa? Karena diambil dari 3 akar kata sakana. Ya, begitu. Makanya kata Nabi, kata Rasulullah kan semua juga akan kembali kepada kita. Coba Bu, lamun nu miskin, kira-kira mikiran bensin jeung ori moal. Moal pan mobilna gitu bogaeun.
Kan tapi lamun urang boga mobil kan mikiran oli, mikiran iya kan ari urang masih patah kita we kan bae usah asal aya leres, tapi akan berbeda nanti hubungan memikirkan dengan yang tidak. Itu aja. Dari eta mah atau lumrah Pak, orang yang punya dengan yang orang yang tidak punya sebetulnya kuncinya bukan di masalah ini masalah di ketenangan aja sebetulnya. Yang lainnya mah udah kita bisa menang Pak. Orang kaya bisa menang dalam aspek apapun. Ngan eueuh hiji naon ta eta nu ieu. Anu di unu miskin mah moal aya di nu beunghar. Ya, begitu Pak. Kira-kira Pak, kita kalau semua aspek hubud dunya ini kemudian tidak dihilangkan, ini akan jadi beban hidup luar biasa. Beban hidup luar biasa. Ya, kemudian yang kedua, orang yang hubud dunya itu akan menambah pikiran menjadi mental drop. Jadi Pak, anu hubud dunya ieu can katutup, ieu can katutup, ieu can katutup, tutup ieu muka nu anyar. Kitu hubud dunya mah. Sanes ulah usaha punten, nang ulah hubud dunya sakitu we. Ari usaha mah mangga we. Da ustad ge lamun hubud dunya mah capek, Bu. Da sarua atuh da. Nya. Ulah lain ka pengusaha wae teh. Kamu balik ka dai sarua hubud dunya mah. Capek kana otak. Ya. Makanya guru saya pernah ngomong begini, boga budak 12 jeung budak-budak 3 sarua liurna. Malahan nu teu boga budak ya lieur sarua. Ustad, duh abdi cenah nipu yang boga murang kali sabariji 2 lieur 2. Torojo deui Ustad abdi ni lieur budak sabariji hiji lieur sarua. Torojo teh Ustad doakeun abdi teu boga wae budak lieur sarua di. Jadi atuh saha nu teu lieur teh di dalam dunia teh atuh teh. Karena semua aspeknya ataupun bermain di sana. Orang yang hubud dunya itu akan membawa pikiran jadi beban. Jadi beban lalawara. Ya. Mata dengan saur Imam Ghazali sedikit untuk menutupi kebutuhan hidup itu akan cukup. Tapi kalau besar untuk gaya hidup bakal jadi beban karena pikiran. Kartos eta gede ge keur gaya hidup mah beban karena otak, tapi leutik ge ari keur kebutuhan hidup mah enak Pak karena pikiran. Karena yang dibutuhkan oleh kita bukan besar dan kecil, tapi untuk apa? Apakah untuk kebutuhan hidup atau untuk gaya hidup? Sakitu we. Anu loba gaya mah sok jadi tekanan. Ya. Gitu. Ya, rasana itu geus ganti deui ari urang kieu keneh jadi beban tanya. Jadi beban pas nepan sarua sok ngariung di ditu. Nah haseuna ari bapa sakieu omset ari itu naik wae tuh. Jadi beban. Naon sababna? Sabab nu diudagna hubud dunya. Boha teuing nu ieu mah can ku Allah dibuka, boha teuing aya amal boha teuing nu ieu mah sok tahajud, nu itu mah can cantos. Saya kira begitu aja. Pak. Kenapa? Karena ini beban luar biasa kalau kita memahami. Kemudian yang ketiga, orang yang hubud dunya itu akan kelihatan lebih tua dari usianya. Ya, katingali Pak, anu hubud dunya mah. Jadi dia akan lebih tua daripada usianya. Ya kena tong maralog kan bae. Kan bae, da ieu mah tinggal introspeksi bae. Nya teh. Ibu nya sabaraha yuswa Bu? 52. Aduh, ini sigal 25. Tah. Berarti rada plong tak pikiran. Neng sabar bisa neng 25 nasi gal 52. Tinggal gitu, ada gampil atuh ngukurna. Ya, kenapa? Karena begitu aja. Usia kita 62, nu penting jerona 2 genep. Ya. Tah eta daripada 2 genep siga genep 2. Nah, orang yang seperti ini mau pakai obat anti aging juga tidak akan berpengaruh. Hagen lu diubah anti aging. Naon anger Pak, kenapa? Karena tidak bisa dibohongi, hubud dunya itu akan kelihatan dia lebih tua daripada usianya. Akan lebih tua daripada usianya. Bisa ada contoh saja. Kalau ditunjuk takutnya saya yang salah. Ya, tapi insya Allah di dia malah. Atau sudah angkat tangan gitu. Ya, pokoknya mah ngukur we. Mata dengan sahur Nabi nya, sahur Nabi. Hayang ningali hate jelema mah jeung hayang ningali usus jalmi mah tingali we beungeutna. Lihat aja bukanya. Kenapa? Ma yakhruju fil qalbi tandumu fil wajhi.
Sesuatu yang keluar dari hati akan terlihat dari wajahnya, dan sesuatu yang terlihat apakah kotor dan tidak ususnya itu pun akan terlihat dari wajahnya. Ada enteng sakit tuh. Tinggal Pak Bu, orok naon sababna bersih, bangetna. Hatena bersih orok mah. Moal aya orok kasud. Ya, pernah orok ngahulang mikiran inungna, moal mun aya ge inungna mikiran orok. Makanya bayi dia apa halus ini, dan bayi glowing Bu, glowing bayi mah. Di samping dia apa pikir atau hatinya bersih, yang kedua bayi itu ususnya bersih. Da orang manuang naon ngaleut susu hungkul jeung cai matak ina bersih. Nya urang beuki atuh hate goreng, ieu sagala asup nya puguh ngagulawing. Nya batur glowing ieu ngagulawing. Nah, jadi kata kuncinya adalah orang yang hubud dunia itu bakal seperti itu. Dia akan kelihatan lebih tua daripada usianya. Kemudian yang ketiga, yang keempat, orang yang hubud dunia itu akan beribadah ala kadarnya. Sok tinggal ya Pak. Ya, anu kana dunyana hubud dunya mah ibadahnya gak ala kadarna we. Sakit tuh, bebas, beres. Alhamdulillah geus salat nama, tapi tidak memunculkan nilai-nilai kualitas dari ibadah yang betul-betul dia lakukan. Karena saya tidak pernah ataupun yakin kalau kita mengukur muhasabah diri kita bahwa ternyata apa yang kita lakukan dalam konteks beribadah kita itu akan kelihatan. Ku capek dunia Bapak ibadah ge ala kadarna sakitu. Nepikeun ka eueuh waktu keur salat sunat. Ya. Pak atusna sunat lah itu senada kumaha geus ngadagoan keun atuh bae itu mah da bati mah aya deui cenah bisi kabatur tah eta Pak. Kalau sudah berpikir seperti itu sudah menganggap bahwa ibadah itu ala kadarnya. Ya. Sampai Ibnu Qayyim mengatakan orang yang dia lelah pada waktu siang hari dan kemudian tertidur lelap sehingga dia tidak tahajud, maka otomatis dunianya sudah atau sudah memukulkan kepada tengkuknya. Itu kata Ibnu Qayyim. Jadi lamun jami Bu ti enjing-enjing nugikeun ka sonten sibuk nepikeun ka pokok tahajud eta teh sarua jeung dunyana teh sudah memukulkan pada tengkuknya sehingga dia sulit untuk bangun pada saat bangun di waktu itu adalah yang terbaik bagi dirinya. Wah itu ya atau alhamdulillah tak Pak. Nah itu ya, jadi ibu-ibu bapak-bapak kena kalem we. Ieu mah namina ge ieu dah ngobrol ieu mah. Teu kudu serius teuing. Atuh aya nu kasinirakeun bae da. Bongana jeung kararumplit atuh araya wae. Ustad dan nerangkeun ieu kasiniran, nerangkeun ieu kasiniran, nerangkeun ieu kasiniran. Nah ibu kumplit-kumplit teuing sagala aya atuh. Ya. Kemudian yang terakhir hubud dunya memutuskan silaturahmi. Tos ku hubud dunya mamawuh jeung jelema. Naon sababna? Sabab kasieun hirupna. Jadi didatangan ku jelema teh moal teu rek menta. Jos udon. Ya. Alah si aya ustad. Tina janela teh geus deuki ieu rek menta ustad. Tutupan bejaan bi mun ustad naroskeun wartoskeun teh nuju teu aya. Itu eta teh Bu. Padahal ustad teh lain rek menta, boating rek ngadoakeun. Ya, pedah mawa map, padahal map teh di jero teh boating naon. Nah jawab kieu, ieu mah proposal. Pikiran-pikiran hubud dunya selalu ingin memutuskan silaturahmi. Tapi maaf ya, saya pernah menangani seseorang yang kalau dia menerima WA ngagebeg. Ustaz, abdi sih lamun aya WA teh gebeg. Aya WA gebeg. Nah, atuh kunaon? Ya kunaon da itu aya nanaon mah atuh sing teh make jeung gegebegan. Atau tos sabaraha lami gegebegan gitu teh kirang langkung 3 tahun can 4 tahun sing teh lah nya kan wae cenah nah atuh da teu ngagebeg mah atuh teh jantungan sing teh bukan Ustaz saya jadi ada ketakutan kalau ada WA itu kenapa karena saya ada traumatik katanya begini sampai dia mengatakan mah tosesna punten lamun aya naon WA tong dibuka. Akhirnya apa? Orang yang mau berdoa pun kepada dirinya menjadi tidak. Kenapa? Karena di sana kuncinya memutuskan silaturahmi. Hubud dunya mah capek Pak. Ya, hubud dunya mah capek. Nah, kalau ada yang 5 ini, itu berarti ada
Tapi kalau tidak ada, alhamdulillah. Ustaz abdi mah alhamdulillah teu aya sana nu tadi. Tidak ada menambah saya beban hidup, tidak ada. Pikiran saya plong, bagus itu. Kemudian saya juga tidak ataupun apa ibadah maksimal, kemudian silaturahmi maksimal dan saya kemudian melakukan sesuatu dengan rileks. Bagus itu, Pak. Berarti Bapak neangan dunya tapi teu hubud dunya bu kitu. Matak bojo ge wartosan caroge bisi naon? Bisi hubud dunya. Bapak carok wartosan bojo ge naon sababna bisi sarua hubud dunya ya hubud dunya. Nah begitu saya tanya bu, mending boga salaki sibuk atau mending nu aya we di imah tuh nah ulang Bapak mending gaduh bojo sibuk atau nu aya we di imah Hah? Nu hiji sibuk san nah, eta mah lain pertanyaan. Nah, cobinya kan kenapa? Karena ini akan menjadi sebuah jawaban dari diri kita. Aduh, Pak Ustaz cenah abdi mah. Naon? Gaji saroge abdi sadayana di kana rekeningkeun. Ngan abdi teu bahagia kunaon Ibu? Can kantos abdi dicabak-cabak acan kupun lanceuk. Jadi jarang dibelai. Iya. Duka sanes duka jablay duka naon pokoknya saya tidak pernah disentuh oleh suami saya pada sebuah gajinya masuk ke rekening saya dan saya tidak bahagia. Toro jodi nu konsultasi Ustad alhamdulillah abdi masna unggal poe dicabakan ngantara boga duit. jadi ieu teh mending nu mana atuh serba salah hirup teh nu ieu mah tara dicabak duit loba nu ieu mah dicabak we ngan eueuh duitan. Jadi unggal hayang jajan usap jol poho kitu we eta mah aya sate marangi usap oho deui ya. Nah kenapa? Karena emang ada sebuah keterangannya Pak, wamsah rosahu yalin qalbuha. Kalau Anda ingin tahu akal ingin jinak hati istri maka sering nggak diusap kepalanya begitu gitu we. Jadi lamun hayang kamol usap we masakana poho eta. Nah, jadi beban-beban ini yang harus ataupun beban-beban ini yang harus menjadi sebuah apa? Progres. Nah, ini belum ke terapi, hanya mengidentifikasikan dulu. Kenapa? Karena terapi akan tepat kalau diagnosanya tepat. Kenapa seringkali orang berobat tidak langsung ampuh karena salah diagnosa. Model kieu, Pak. Anu tara salatnya jeung nu bedit kan beda terapi teh. Beda. Nu bedit mah engke kajianna naon, anu tara salat mah kajianna naon panyakitna. Kenapa tidak bisa disamakan? Karena orang yang dia tidak pernah melakukan salat itu penyakitnya penyakit apa? Tapi kalau orang yang dia itu pelit itu penyakitnya apa? Karena berbeda kajian dan itu berbeda literasi ilmunya. Nah, orang kalau sudah ada identifikasi seperti itu, harus apa yang kita lakukan? Cuman kita sebetulnya obatnya sudah ada. Seperti Ibu pun jadinya sebetulnya antibodi itu sudah ada dalam diri kita. Istri yang head itu mengeluarkan patogen kan? Itu mengeluarkan racun. Makanya istri kenapa harus menstruasi? Agar dia kuat. Agar dia kuat. Kalau dia tidak menstruasi, ada kemungkinan dia lemah. Makanya begitu Allah keluarkan racun itu akan membuat antibodinya naik. Secara alami seperti itu. Model nangis sarua itu teh Bu, itu pun akan meningkatkan antibodi. Di laki-laki juga sama, kemudian di perempuan juga sama. Allah sudah atur seperti itu. Sebetulnya kalau pertanyaannya, di mana obatnya? Obatnya semuanya harus dikembalikan kata Rasulullah istafti kolbak. Tanya diri urang geus nepi ka mana ieu teh urang teh ngudag-ngudag dunya teh tos dugi ka mana tinggal kitu we. Kalau ada 5 ciri itu berarti hubbud dunya. Berarti kalau sudah seperti itu bakal karohiyatul maut. Nu ieu disebutna wahan. Tawahan teh eta. Nya. Nah, itu gambaran dasarnya. Supaya nanti Bapak-bapak Ibu melangkahnya juga enak. Melangkahnya juga enak. Cukup dulu. Rada kahartos sakedik. Pak, teu rada hulang-hulang ting. Ya. Lanjut. Lanjut. Iya. Kenapa ada overthinking? Yang satu tadi hubud dunya, kemudian yang kedua ya karohiyatul maut, yang kedua
Penyebab overthinking adalah apa? Ambisius. Dia ambisius. Jadi terlalu dia itu memikirkan sesuatu yang tidak mampu. Lamun teu mampu cager sakitu we hirup mah. Ya. Lamun mampu jalani, geus teu mampu atos lepaskeun naon wae. 15 kali 7 sabaraha? Keun teu kajawab mah. Da centang tu belet urang ge teh. Nya, naon sababna? Ulah wa ka sabaraha aja Ustaz, dar di pikiran ku urang, geus puguh urang teh teu apal, geus we antep. Jadi lamun budak engkena daring nanyakeun pelajaran urang teu bisa, tong maksakeun. Engke jadi we tungtungna mah jadi penyakit ka urang. Budak daring inungna darting. Ya, jadi nambah masalah bagi kita. Makanya begitu saya ada yang mengundang, Pak Ustadz, boleh enggak saya akan mengundang Ustadz, tapi yang ingin membahas yang bab ini. Kata saya tidak mampu untuk membahas bab itu. Nah, maknya Ustadz teu tiasa menerangkeun nu kieu, tong maksakeun diri. Sakit tuh we. Kalau ingin menerangkan bab ini saya bisa diundang datang. Tapi kalau bab ini itu aya ustadna. Bagi-bagi rezekina tong sakabeanana ku Ustad Ucu atuh. Ya, akhirnya di sini Pak akan ketahuan bagaimana orang menempatkan perkara ketika tidak mampu kita lepaskan itu aja. Tapi kalau mampu silakan nggak apa-apa. Silakan nggak apa-apa. Tapi lamun teu mampu mah atos we. Pernah ada kasus Pak ya. Seorang bapak menabrak anaknya. Jadi dia menuju atret di mana? Di garasi, murang kalina bade sakola kapengker, jebret sampai kepalanya pecah. Pecah itu kepalanya. Itu istrinya 3 tahun ngewa we ka salakina. Dina pikiranna kieu, keukeuh we budak teh ditabrak bapak. Coba Bu, iya. Penyakit teh tidinya. 3 tahun suaminya datang nggak dilayani gitu aja. Suaminya datang dilayani gitu, goledag jebret pantau kekeh begitu ditanya kunaon senada budak hiji-hijina gitu jer ditabrak saha atuh salakina atuh bapak nu hayang nabrak budak. Itu 3 tahun Pak datang ke tempat saya ngobrol dengan saya, Ustadz gedah kumaha abdi sok hampura bapak gabruk moal aya bapak hayang ngabunuh budak. Atuh da ieu teh berat atuh usaha di sana abdi teh ieu teh tos kanal dina hate cenah keukeuh we cenah bapak teh ngabunuh. Begitu Pak. Begitu dia sudah saya kasih 15 menit untuk merenung, begitu sudah merenung kemudian akhirnya istrinya mengagabrug kacarogena ceurik didinya dihampura plong hate da jo bersih Pak. Keluar ceurik digabrug salakina. Pulang dari situ, pulang dari saya 3 bulan telepon istrinya. Pak Ustadz saya hamil. Coba ku Allah dipasihan mun harita keneh mah 3 tahun tinggal itu dibere budak mikiran budak nu geus eueuh. Akhirnya apa 3 bulan saya hamil alhamdulillah. Begitu ternyata begitu brol ternyata kembar 2 tinggal Pak. Hebatna jelema geus bersih pikiran jeung hate anu tadina ku Allah teh dibikeun rezekina ku Allah dibuka leuwih tidinya. Akhirnya Ustadz kembar coba sing teh lamun harita langsung dihampura bapak geus genep nya kan ayeuna 1 tahun 2 nya 3 tahun ngadaguanana dia atuh geus genep sing teh buat teuing ieu da telat atuh sing teh da abdi teh da keukeuh we atuh cenanya da teu bisa wae atuh ieu teh berat tuh tinggal Pak pada ku Allah teh rek dibongkar eta teh tah ieu aku ambil satu. Makanya kan begitu teorinya ya supaya tidak overthinking. Ketika Allah mengambil dari genggamanmu maka itu salah satu cara Allah ingin membuka tanganmu untuk mengganti dengan yang baru. Urang dikekeuweuk wae ieu Pak eta teh ku Allah teh dicanak cek Allah teh bukakeun wa yabsutu rizqa naon sababna ku Allah rek diganti nu anyar ngan urang mikir nu itu kumaha jadi we berat kana otak sakitu sebetulnya mah enteng ya rada ngaharulem banyak karena emang prosesnya seperti itu. Maka Al-Quran sudah menyebutkan bahwa Allahul Kafi, Allah itu adalah maha mencukupkan kepada seorang hamba. Kumaha Ustaz terapina Al-Kafi, ini teknik yang dilakukan dalam holistic integrative medicine.
Bagaimana agar semua penyakit dikembalikan dalam dua aspek. Satu, aspek jasadiah, yang kedua aspek kolbiah. Nah, ini harus dikaji. Contoh, ya Bu, contoh. Kenapa orang itu, kenapa gula selalu naik? Ada kemungkinan bukan dari makanan yang mengandung gula saja. Ada kemungkinan ada aspek kolbiah yang mengganggu sehingga gula naik. Bisa saja begitu. Nah, tensi naik wae Pak. Belum tentu itu dari makanan yang mengandung unsur atau tensi naik. Ada kemungkinan aspek kolbiah yang membuat tensi dia jadi naik. Contoh, upami sok nyeri wae belah dia. Itu dari apa? Itu kan dari kesel. Sok nyeri wae di dia tongong. Eta tina kesel teh. Mata jelema keselan, masuk nyeri wae nu kieu. Nah, begitu kan? Kalau orang dia itu pemarah, otomatis nanti berpengaruh terhadap apa? Hipertensi. Ini semua dua aspek yang harus dikaji. Yang pertama adalah kolbiah, yang kedua adalah jasadiah, dan ini akan selalu berkaitan. Contoh Ustadz Buntennya, jamin sok syukuran itu kolesterol positifnya naik, kolesterol negatifnya turun itu. Jamin sok syukur Bu. Kalau kita punya kolesterol, bersyukur aja tiap hari, itu turun Pak, kolesterol jahatnya. Kolesterol positifnya naik. HDL dan LDL kan? Nah, begitu. Jadi ukuran hipertensi orang itu akan terpengaruhi sekali. Kenapa? Karena ini bahan-bahannya ada di kita. Itu bahan-bahannya ada di kita. Makanya wallahul kafi. Jadi teknik dari holistic medicine ataupun integrative medicine itu ditemukan cara mengobati orang yang ataupun orang yang overthinking adalah al-kafi tekniknya. Apa al-kafi itu? Allah sudah memberikan kecukupan bagi kita. Pertama, Allah sudah mencukupkan pendengaran dan penglihatan kita. Makanya kata Rasulullah dalam hadis riwayat Imam Tirmidzi, siapa yang hari ini aman keluarganya, kemudian dikasih makan untuk hari ini dan sehat badannya, kata Rasulullah, maka dunia sudah milik dirinya. Dan enteng, itu al-kafi namanya. Jadi Pak, lamun dinten ieu urang aman di bumi, kemudian bisa makan untuk hari ini, dan pada hari ini kemudian kita sehat badan, kata Rasulullah, maka orang itu dunia sudah mencukupi dirinya. Tidak ada lebih dari itu. Dah enak atuh, urang ngageuleung ka mana ge halarampangnya. Naon sababna? Poe ieu sehat, nu kadua keluarga aman di bumi, urang dikantunkeun ge aman, anu katilu kumaha? Pada hari ini kita bisa untuk makan, beres sakitu. Tah cek Rasulullah, bukan kata saya, kata Rasul, maka dunia sudah jadi miliknya hari itu. Kumaha Ustad enjing isuk deui we. Nya, isuk deui we. Dan nu berat mah nu mikiran model kamari bade acara. Ustad acara teh atusna kumaha lamun hujan? Acara poe Kemis geus ditanyakeun poe Senin. Coba kan itu capek nu kieu teh atuh. Ustad kumanya engke mun Kemis hujan, pan ayeuna ge kerek ge Senin. Engke deui we lamun Kemis hujan urang mikiran bareng sakitu we. Model ibu aya caroge keneh nyebutkeun kumanya lamun bapak maot pan aya keneh. Engke geus maot mah kapikir kumaha carana. Ieu mah geura aya keneh geus mikiran maot. Pas nangis ka kumahanya mun bapak maot ieu geura salaki can maot geus dipikiran. Lila diomongkeun kitu wae salaki maot. Nya naon da diomongkeun wae atuh. Kumahanya lamun bapak maot marukana salaki teu bisa ngomong kitu. Cek salaki teh da bapak ge bisa. Kumaha lamun mamaot ngantara diomongkeun hungkul naon sababna Pak? Da geus siap. Ya, beda jeung bapak-bapak, jeung ibu-ibu. Kumahanya Paknya, kumahanya. Makanya kata Imam Ghazali, orang yang sering bertanya kenapa, lila ia jelema moal percaya karena takdir Allah. Lila moal percaya karena takdir Allah. Kumahanya. Tah eta teh. Hirup teh capek. Ya, tah gitu. Sebetulnya mah teh ngoprot kesan nangku Allah tadi pasihan alhamdulillah ya. Yang kedua, al-kafi, Allah sudah mencukupkan rizki kita. Karena rizki dengan milik berbeda. Milik loba cantang tuh jadi rizki. Wah, bubur yalat usaha nama. Ngan tuangna kentang
dicocokeun kana kecap. Restoranana 16. Tuangna kentang jeung kecap hungkul. 16 restoranana. Kieu nangis tah. Ustaz doakeun. Kenapa? Karena gulanya 700. Tapi dia punya 16 restoran. Nangis tah payunan si mengkuring. Hoyong pang doakeun abdi hoyong tuang raos. Jadi unggal tuang teh kentang sareng kecap. Jeung kecapna teh ulah merek nu lain kudu eta. Saya beli ganti merek jo langsung naik deui. Jadi kan lumayan itu riweuh. Oh, ini saya menyimpulkan. Ieu nu disebut rezeki teh eta. Nya, milikna mah loba. Ya, rezekina ku Allah dibatas. Mata Rasulullah dina hadis riwayat Imam Tirmidzi, la tamutu nafsun hatta balagha rizquha. Kalau Allah ingin menstop rezekinya, maka aku akan ambil rohnya. Begitu aja. Makanya seorang bankir di Portugal, dia memiliki 13 bank dan hartanya 172 triliun. Dia memiliki ataupun memiliki tempat atau memproduksi obat diabetes. Seluruh apotek atau Eropa membeli obat kepada dirinya. Ternyata 4 minggu yang lalu meninggal dunia. Penyakitnya adalah komorbid. Dia virus corona tetapi punya gula. Hebatnya. Gaduh obat kanggo diabetes, geringna gula. Eta hebat Allah atur rezeki bu kene mata tamu syirik ki rumah lamun ieu maju keun bae dari rezekina mah cantang tuh buah ting urang nu leuwih daripada itu ya keun wios teunana. Yang paling bahaya kata Ibnu Sina, kalau sudah orang hasud di antara ahli ilmu itu berat. Jadi lamun para kiai, para ustad, para dai, para mubalik geus hasud berat eta. Kenapa? Karena dia sama-sama punya dalil untuk membuat dirinya hasud. Nah itu Pak, rezekina sah. Insya Allah lah urang. Ya, moal naon sok ayeuna jeng-jrengkeun tuangeun di dieu sadayana 18 rupa. Moal katuang sadaya moal. Kumaha? Da Allah tetos ngagerakeun lamun rezeki urang mah jauh kada wae nu ieu. Nah kitu. Nah ustaz nu eta da rezekina nu ieu. Tah eta hebatna teh. Ya. Itu berebet tuangan ngajajar. Nah hajo nyanak nu itu da keur nu itu rezeki anje nu asup. Nu ieu mah padahal ngeunah teh dicanak ku urang. Kenapa? Karena ini belum jadi rezeki kita. Dan guru saya pernah mempraktekkan ketika mau minum di pasantren. Bade ngaleueut kieu Pak, aya santri ngalangkung katodel geprek. Ragrag. Sugan teh bade nyekseukan, bade ngamek, nyarios kieu tinggal rijang cenah. Can rezekina mah geus dina bibir bahe. Nah, eta. Ini filosofi yang sangat hebat. Kenapa? Ini terapi overthinking. Itu terapi nu ge teh Pak. Enak enteng ka urang. Nya, can rezekina mah geus dina bibir ge bae. Tah eta. Mata lamun ninggal anu tua ngadungkukeun bae antep. Teu kudu dipelong, keun beda engke ge era sorangan. Ya meni cenah era bapa cenah baturna saareuti kari bapa ngadungkukeun bae Bu, eta teh kuat mental. Ya, begitu. Ini al-kafi namanya. Teknik-teknik al-kafi ini. Kemudian yang ketiga, sedikit lagi. Kalau orang ataupun al-kafi itu adalah apa? Allah mencukupkan kebaikan orang itu. Kan kalau orang ingin berbuat baik itu kan harus diberikan waktu oleh Allah. Kalau tidak, mati asa. Urang saluang-luang lagi namanya ngobrol sareng Pak Haji gini nya. Ustaz ieu teh nu hadir teh mung 30. Berarti kan anu haroyok teh seueur benernya. Tapi kenapa? Oh, ada kebaikan-kebaikan yang lain. Yang hadir di sini mungkin diberikan kebaikan, yang di rumah pun ada kebaikan yang lain. Itulah bedanya. Kemudian yang keempat, Allah akan jaga hidup kita. Itu juga al-kafi namanya. Tos-tos dijaga lah. Teu kudu sieun Pak. Jung we rek ka mamana ge. Naon? Da geus aya nu ngajagana. Tong ararinit ka ditu cenah. Tuh kamari ge loba nu ti kosewad. Heukeun bae da beda. Tungtuna cicing di imah ti kosewad we di imah. Ya. Kenapa? Ini sering kali orang. Bapak tong jika ditu ka dieu cenah cicing we di imah tinggal loba nu cari laka keur usum hujan kieu. Pansau Rasulullah, ida aradallahu qablu abdin bi ardin jalallahu minha hajatan. Lamun Allah rek ngamaotkeun hiji jalma di hiji daerah ku Allah didorong ieu jelema kudu aya keperluan kadinya.
Nggak bisa. Ini sudah harus seperti itu. Ya, sudah harus seperti itu. Dan bapak-bapak, ibu-ibu, ini kata kuncinya. Inilah yang disebut dengan teknik al-kafi. Semua sudah dicukupkan oleh Allah. Apa yang tidak cukup? Apa? Dan adalah afiat. Allah kasih afiat bagi kita. Alhamdulillah. Kan baik Pak boga penyakit mah. Nun penting sehat sakit ya Bu. Daripada teu boga penyakit gering. Ya, keuna teu nanaon.